Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngadongeng deui ngadongeng deui mitra-mitra pemirtub. Direncangan ku Mang Guru. Mang Guru bade neraskeun hanca carita anu katunda kalayan judul Si Buntet. Ieu dongeng karangan Kang Heri Supriyadi. Panginten ayeuna teh nincak seri anu kagenep. Sok sanaos ieu dongeng digarap ku Mang Guru kalayan sing sarua basajan. Mudah-mudahan sasieun sabeunyereun sing ngejantenkeun panghibur kana kalbu pangbeberah kana manah. Tong hilap para pemirtub, mohon diantos ku Mang Guru jempolna, komentarna, oge boh bilih teu acan subscribe. Kanu teu acan subscribe di subscribe channel nanya, channel Dongeng MGR tong hilap. Tang-etang ngiring ngarojong ngadedel kana lumangsungna ieu acara dongeng di channel MGR-nya. Sapertos biasa sateu acan Mang Guru neraskeun deui ieu hanca carita. Mang Guru bade kintun-kintun ka sapalihna para pemirtub anu parantos masihan pairan dina kolom komentar seri anu kalima. Kintun-kintunna kanggo Mamah Nurhayati Bandung hadir, hatur nuhun. Teras kanggo Teh Fitri Sumintar Bekasi hadir Mang Guru. Tetep manco mugia Mang Guru Ruswana aya dina Ginanjar kawilujengan. Sok kaparayun sadayana, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Maman aja manco deui Mang Guru. Mugia Mang Guru sehat saterasna, amin amin, hatur nuhun pidoana. Teras kanggo Mamah Andri Maulana Karawang, alhamdulillah Jordan Karawang hadir manco Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Sani Koswarasan isi pairan pemirtub meh kaabsen Mang Guru. Mohon wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun Kang Sani Koswarasan. Teras kanggo Kang Laksono Hendro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah manco teras hanupis carios si buntetna sami-sami. Teras kanggo Mang Hair Manglid, Mang Guru enjing ngiring upacara moal merdeka. Merdeka deui Kaleresan Mang Guru mah upacarana di payuneun TV we nya kitu tah. Teras kanggo kasepuhan pangersa Pakoyi Maman siap ngadepong deui Mang Guru. Teras kanggo Teh Is Juliani, alhamdulillah manco deui Mang Guru. Teras kanggo kasepuhan Pak Didin Jumidin di Balikpapan, sip Mang Guru, hatur nuhun Brapo MGR. Teras kanggo pangersa Abah Suba Sampurasun Rambes neras nyakseni satuhu wilujeng mapag dinten kamardekaan ka 77 tahun, merdeka merdeka. Teras kanggo Mamah Sri Hartati Purwakarta manco deui Mang Guru sor hatur nuhun. Teras kanggo Kang Dede Rustandi, alhamdulillah Garut hadir manco deui dina seri anu kalima, hatur nuhun. Teras kanggo Kang Dana Leo hadir deui Mang Guru, sok kaparayun sadayana. Teras kanggo Kang Nana Supriyatna manco deui Mang Guru di Sukajadi Bandung, hatur nuhun. Teras kanggo Abah Ujang Purwokerto manco Mang Guru, mohon mangga. Teras kanggo sahabat Anis Holisoh hadir Mang Guru, merdeka merdeka. Teras kanggo Kang Ari Artur manco Mang Guru, HP Kang Dika ngeheng jadi minjem anu ieu hanupis sami-sami. Karunya atuhnya Kang Dika RSBR HP-na lem biru saja. Teras kanggo kasepuhan Pak Ade Sukarna, alhamdulillah mantap Mang Guru, hatur nuhun. Teras kanggo Pak Tatang Bandung Geger Kalong hadir, hatur nuhun dongengna sami-sami. Teras kanggo Kang Alip Jarot Alip di Banten hadir, mangga. Teras kanggo Pak Enjang manco deui Mang Guru di Cilegon Merak, mohon mangga. Teras kanggo Kang Ujang Lili hadir terus, Mang manco deui Mang, mangga. Teras kanggo Mamah Nuri Nurhayati
teka kantun abdi manco Mang Guru hatur nuhun. Teras kanggo Teh Ajeng 72 Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Surabaya hadir hatur nuhun. Teras kanggo Teh Neneng Nurlela Ciamis Asrama Jipur hadir hatur nuhun. Teras kanggo Kang Iwan Kurniawan Sumedang hadir. Palih mananya Kang Iwan Kurniawan teh Sumedangna Mang Guru mah asli di Anggrek mohon caket unsap. Teras kanggo Nenek Ani di Subang hadir MGR hatur nuhun. Teras kanggo Teh Anita Parel hadir hatur nuhun. Teras kanggo Kang Ramdhani Priyatna manco Mang Guru mohon mangga kersana Ustad. Teras panginten anu terakhir kanggo Kang Prabu Arjuna di Banjar nyakseni Mang Guru mohon mangga. Mohon wilujeng wayah kieu wilujeng ngadangukeun ka para pemirtub anu parantos masihan pairan oge kumwe kasadayana para pemirtub dongeng Mang Guru di mana bae ayana wilujeng wayah kieu wilujeng manco. Supados teu nyangkolong kana waktos mangga urang sami-sami ngabandungan deui kumaha jujutan ieu cariyos. Sok kaparayun sadayana. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru cag urang tuna heula kaayaan si Pepen anu keur meunang kabungah. Ayeuna urang samper deui kaayaan si Uuk anu jadi sobatna si Buntet. Samulangna nepungan Mang Jujum si Uuk langsung laporan ka karaton sarta menta idin sangkan bapana ngeprak para prajurit pikeun neangan si Buntet. Teu kudu dipenta 2 kali gancang bapana si Uuk ngumpulkeun para prajurit sarta marentah sangkan nareangan si Buntet. Bubuhan parentah raja para prajurit kerajaan agat pisan nohonan parentah bapana si Uuk. Para prajurit nyebar ka unggal madhab pikeun maluruh si Buntet. Si Uuk oge geus puguh panghagetna milu maluruh da bubuhan ngarasa tanggung jawab ku leungitna si Buntet anu geus sababaraha poe. Kabeh wewengkon karajaan diaprak, anu nyumput disusul, anu nembrak dikotektak. Hei anjeun ka dieu, cek si Uuk nyalukan jin anu keur leumpang di sisi leuweung. Wah, aya pikeun saeunaon Raden? Tanya eta jin anu tayalian si Entut. Kieu nya maneh nempuan anak jelema atawa henteu? Ngaranna si Buntet. Tanya si Uuk netep seukeut ka si Entut. Ngan gebeg. Si Entut ngagebeg lain di kieuna. Dina hatena loba pananya. Aya naon eta jin anu tina dangdanana mah? Geus pasti abdi dalam kerajaan bet nanyakeun si Buntet. Aya rasa sieun dina hate si Entut. Sieun si Buntet dicilakakeun ku pihak kerajaan. Ye, ari maneh ditanya teh kalah ngahuleng, cek si Uuk rada nyentak. Wah, tuturang Den, tuturang. Aya kitu bangsa manusia di alam urang Den. Tembal si Entut bari gancang masang acting api-api teu nyaho. Heueuh bae ari teu nyaho mah. Tembal si Uuk bari gancang nepak kudana. Ngan belesat kuda ninggalkeun si Entut. Si Entut hulang-huleng ngira-ngira naon sababna nepi ka abdi karajaan neangan si Buntet babaturan anyar anu kacida dipikanya ku dirina. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, si Buntet nya si Buntet hiji ngaran budak jalma biasa tapi geus ngagenjeleungkeun 2 alam, alam jin jeung alam manusia. Loba anu nganti-nganti tur miharep kadatanganana. Di alam manusia, Ciyoyoh jeung Mang Jujum kacida leungiteunana ku anakna
Teu sirikna unggal inget Ceyoyoh sok ceurik inghak-inghakan. Mang Jujum oge sarua kacida sedihna ngan bubuhan ari Mang Jujum mah pantar lalaki jadi teu nembongkeun teuing tunggara hatena tarana pika ceurik siga Ceyoyoh. Kumaha nasibna si Sujang teh Nyakang, nya abdi mah melang, ceuk Ceyoyoh sorana semu dareuda. Ya doakeun we Nyai, sing salamet, sing kapanggih ku si Uuk, sing bisa ngariung deui jeung urang, tembal Mang Jujum. Kituna teh bari ngusapan sirah Ceyoyoh. Ceyoyoh ngan saukur unggek bari masih keneh inghak-inghakan. Dina kaayaan kitu ujug-ujug sampurasun ceuk hiji sora, breh si Uuk geus ngajanteng di hareupeun Mang Jujum katut Ceyoyoh. Saha maneh? Tanya Ceyoyoh semu reuwas. Tah ieu teh si Uuk teh Nyai, heungan ieu mah dina wujud aslina. Kumaha Uuk? Aya kitu laratan si Buntet teh? Ceuk Mang Jujum nerangkeun ka Ceyoyoh ditungtungan kunanya ka si Uuk. Geus teu katembong amarah ayeuna mah dina paroman Mang Jujum oge. Da geus nyaho anakna leungit di alam jin teh lain dihaja. Ceuk pikirna Mang Jujum mata kitu oge. Nya geus kudu kitu jalan hirupna anakna we meureun kudu ngalaman nyaho alam jin. Nyaeta atuh Mang can kapanggih puluhan prajurit oge dikeprakeun pikeun neangan si Buntet. Tembal si Uuk saayana. Prajurit? Kumaha eta teh maksudna Uuk? Ceuk Mang Jujum ngarasa teu ngarti. Geus kitu mah ngan darak-dak we si Uuk nyaritakeun yen dirina anu sabenerna mah anak raja jin anu ngageugeuh di wewengkon walungan. Mang Jujum jeung Ceyoyoh ngaregepkeun bari pating polohok meh teu percaya kana omongan si Uuk. Ece hayang milu neangan atuh Uuk, ceuk Ceyoyoh dari pisan. Bae, ece jeung Mang mah cicing wae. Ngedoakeun we si Buntet sing gancang kapanggih. Tembal si Uuk. Si Uuk Ceyoyoh katut Mang Jujum. Uplek ngawarangkong ngeunaan si Buntet. Si Uuk pok deui menta dihampura ku leungitna si Buntet. Ceyoyoh jeung Mang Jujum oge sabalikna menta dihampura sabab geus nyalahkeun si Uuk anu tetela geuningan kacida tanggung jawabna. Cag urang tunda heula kaayaan si Uuk, Ceyoyoh jeung Mang Jujum. Ayeuna urang samper deui kaayaan di alam jin. Mitra-mitra pumireutup dongeng Mang Guru, sababaraha prajurit anu tarumpak kuda ngabring nyorang pileuweungan. Kakayon anu rarembet terjadi halangan dabubuhan kudana beda jeung di alam manusia bisa ngalayang henteu napak kana lemah. Cung prajurit anu panghareupna ngacungkeun leungeunna mere isyarat sangkan baladna areureun. Tempo aya dua manusia oi, ceuk saurang prajurit nunjuk kadua urang budak anu tayalian si Pepen jeung si Buntet anu keur meuleum kelenci. Teu jauh ti guha anu jadi panganjerekanana ascalila ieu. Kabeh prajurit narampokeun si Pepen jeung si Buntet. Sanggeus aya anu ngomando, bring sararea nyampeurkeun ka si Pepen jeung si Buntet. Hei budak, anjeun anu ngaranna si Buntet? Tanya saurang prajurit ka si Buntet. Heueuh sok sanajan can nyaho jenisna. Ari ciri-cirina mah geus dibejakeun ku si Uuk oge. Nya, ceuk si Buntet nemalan. Katembong paromana reuwas kacida ku kadatangan eta prajurit teh. Si Buntet nyekel pageuh kana leungeun si Pepen, bari pupurungkutan siga anu sieun. Ewak! Ceuk salah saurang prajurit mere komando. Cileung saurang prajurit turun tina kudana gancang newak leungeun si Buntet. Tapi samemeh leungeun si Buntet beunang ditewak teu kanyahoan ti anggalna. Aya batu sagede kaleci ngabeleuwer kana sirah prajurit. Hiu kolebat. Prajurit anu kabeunangan ku batu ngajengkang. Anu sejena pating curinghak bari ngareret ka hiji jirim anu geus nangtung di gigireun si Buntet.
anu tayalian ti si Entut. Yeh, kurang ajar sia. Wani ngalawan ka abdi karajaan. Cek saurang prajurit nyorongot. Jeleng jeleng jeleng. Tilu urang prajurit kaluncatan tina kuda. Nempo kaayaan kitu, gancang si Pepen jeung si Buntet arasup ka jero guha. Wush! Dua urang prajurit nengeulkeun peureupna rek ngalah sirah si Entut. Tapi leplos. Si Entut ngelok bari leungeunna sakilat ditonjokeun ngalah dada prajurit. Tapi prajurit oge geus kalatih dina widang bela diri. Sakilat ngagiwar ka belah kenca. Atuh ploos. Peureub si Entut ngahakan angin. Bareng jeung eta teu kanyahoan ti anggalna. Dua peureub buleud nengal pisan kana careham si Entut. Hiuk gebera. Wah! Si Entut ngagoak dituturkeun ku awakna anu ngajengkang. Teu mere kasempetan gancang para prajurit ngaraponan si Entut anu keur nang karak bengkong. Hiuk jebron jebron jebron. Sababaraha tajongan jeung teunggelan prajurit nyahcar awak si Entut. Si Entut teu walakaya ukur bisa haharegungan nahan ka nyeri. Kalian oi, bawa ka karaton. Cek saurang prajurit merekomando. Serat serat serat. Si Entut ditalian ku tali anu teuing tali naon. Da ujug-ujug keluar tina dampaleungeun salah saurang prajurit. Talina ngempur cahyaan, melit sorangan kana awak si Entut. Si Entut teu bisa usik, bibirna teu bisa nyarita. Alatan aya tali anu melit kana bahamna. Ewak budak anu duaan. Kadenge aya anu ngomando deui, teu talangke gancang dua prajurit asup ka jero guha. Teu sawatara lila oge geus kaluar deui bari mamanggul si Buntet jeung si Pepen. Anu sarua dina kaayaan geus ditalian. Sanggeus si Buntet si Pepen katut si Entut ditaekeun kana kuda. Belesat abringan prajurit ninggalkeun eta patempatan. Mitra-mitra pumiartub dongeng Mang Guru, gancangna ieu carita abringan para prajurit anu mawa si Entut, si Pepen jeung si Buntet akhirna anjog ka hareupeun karajaan. Brug sanepina ka karaton, satengah disuntrungkeun. Si Entut dipasarahkeun ka hareupeun Raja Jin. Ke, aya naon ieu teh? Cek Raja Jin can ngarti kana kaayaan. Ampun Kangjeng Prabu, ieu tah mangkelukna anu ngiwat bangsa manusia teh. Cek saurang prajurit laporan. Oh, jadi sia anu jadi penyakit bangsa aing teh. Yeuh, kanyahokeun ku sia. Memang bangsa urang mah boga kasaktian, tapi kasampurnaan mah ayana di bangsa manusia. Mentong gagabah jeung sangeunahna. Sabab saumpamana aya saurang we bangsa manusia anu geus ngarti kana rusiah dirina, tong mah sia kabeh ieu kerajaan jin oge bakal hancur moal mangga pulia. Lamun aya jalma anu luhung ilmu niat ngancurkeun ieu kerajaan. Cek Raja Jin ngagantawang si Entut. Para prajurit jeung gegeden kerajaan Jin unggut-unggutan tanda ngabenerkeun kana omongan anu jadi rajana. Si Buntet jeung si Pepen hayangeun ngomong ngan teu bisa usabab aya tali anu meulit di antara bibirna. Bawa eta anak manusia ka rohangan tamu pangagung. Bere papakean jeung kadaharan anu ngadareunah. Cek parentah Raja Jin kadua prajuritna. Teu talangke gancang si Pepen jeung si Buntet dipangku dibawa ninggalkeun eta rohangan. Wah, sia mah kudu dihukum. Sabab geus jadi bibit buit piancureun kerajaan aing. Cek Raja Jin nyorongot. Sorot matana cilalatuan netep seukeut ka si Entut. Anu ngan saukur teu bisa nyarita. Mitra-mitra pumiartub dongeng Mang Guru, sanggeus aya parentah ti Raja Jin, si Entut digarotong dibawa ka Polsek Cianjur. Lepat para pumiartub.
Si entut digarotong dibawa ka rohangan pangbuyan. Tina hasil bagempungan kegedean kerajaan menang kasapukan. Yen eueuh deui hukuman anu pangpantesna iwal hukuman gantung di alun-alun kerajaan anu disaksian ku jalma rea sangkan jadi contoh tur kasieun pikeun sakumna rahayat kerajaan jin. Aya naon Pak asa rame? Tanya si Uuk anu anyar datang. Kabeneran anjeun geus datang Kasep. Tuh si Buntet teh geus kapanggih. Mangkeluk anu nyulikna oge geus kacerek, geus dijebloskeun ka pangbuian. Tema Raja Jin anu minangka bapana si Uuk. Ungah anu tayah hinggana sangadengena eta beja yen si Buntet geus kapanggih teh. Tapi di sagigireun eta nyal hatena ngarasa keheul ka makhluk anu geus ngiwat si Buntet. Sanggeusna menta idin, gede gue si Uuk nyamperkeun ka pangbuian. Dua ponggawa anu ngajaga bui gancang mangmukakeun pantau bui. Kasampak si entut keur ngaringkuk dina kaayaan masih keneh di talian. Goblok sia, jadi sia mangkelukna anu geus nyulik babaturan aing teh. Cek si Uuk nyorongot, bari hiuk cedak, ngajajak banget si entut. Si entut haharagungan bari hayangeun nyarita. Alatan geus kalimpudan ku amarah anu ngababela. Si Uuk teu malire ka si entut anu gogowakan nahan kanyeri bari papalangkingan. Mitra-mitra pemirtub dongeng Mang Guru, lumayan lila si Uuk modalkeun amarahna ngajajak neungeul nyiduhan si entut anu geus teu walakaya. Kaayaan si entut estuning pikarunyaeun. Beungeut barengap getih lalambaran ngabarabay tina sela-sela bibirna. Siap! Si Uuk rek nonjok deui beungeut si entut. Tahan Raden! Cek hiji sora anu tayalian bapana si Uuk. Bapa si Uuk gegancangan nyamperkeun bari mamangku si Buntet. Amang! Cek si Buntet ngadarangdeng nyamperkeun si entut. Sanggeusna diecagkeun ku Raja Jin. Ngan gabrug! Si entut dirangkul dibarengan ku marabayna cai mata. Teu sawatara lila si Pepen oge nyusul. Anu saterusna mah sarua ngarangkul si entut bari ceurik ngarasa watir nempo kaayaan si entut anu samodel kitu. Si Uuk sakedapan mah ngan saukur hulang-hulang teu ngarti ku kaayaan. Aya naon ieu teh anu saleresna Bapak? Tanya si Uuk bari kurang kerung neuteup ka bapana. Geus kitu mah ngan darak-dak weh. Bapa si Uuk nyaritakeun kajadian anu sabenerna. Sakumaha katerangan anu geus katarima ti si Pepen jeung ti si Buntet. Geus kitu mah ngan leket ai we awak si Uuk asa ngaradak leuleus. Tolongkrang hatena dipinuhan ku rasa dosa sabab geus nganiaya si entut anu disangkana mah jin anu biadab. Ponggawa, gancang bawa ieu makhluk ka tabib, ubaran sagancangna. Cek si Uuk, ari weus-weus marentah dua ponggawa. Teu talangke gancang si entut dibawa ninggalkeun eta rohangan. Buntet, cek si Uuk ngarangkul si Buntet bari ngusapan sirahna. Ari si Buntet ngan saukur olohok bari nyusutan sesah-sesah cimatana. Saeutik oge teu waweuheun ka si Uuk anu keur ngajirim dina wujud anu aslina. Si Uuk surti gancang ngalepaskeun rangkulanana. Geus kitu mah jeleg robah wujud jadi budak leutik anu baheula jadi babaturan si Buntet. Uuk! Satengah ngagoak si Buntet ngarangkul si Uuk. Raja Jin jeung si Pepen ukur nempokeun si Buntet jeung si Uuk anu keur silih rangkul nyacapkeun ka sono. Yeh cag heula nya hei.